motor lempang koma bensin lamun bensin murni motor bagus jasa mobil hebat jasa lamun di usian pertama wah hebat jasa komo lamun mobil di usian bensol hiber nguda Garuda ujianana tapi lamun kurang di usian dua tak merebet usian kurang minyak tanah jadi kacikupa datang ka teureub jago dorong goreng salah bensin tadi bensin usian minyak tanah wah motor ge acak-acak awak kurang sarua esian coba ge hasil ti pamarentah awak kurang daekeun moal hudang peuting sanajan daekeun hudang peuting beurangna kakaleyengan peuting tas tahajud beurang kakaleyengan cak pamajikanna ka emang kunaon itu bangun kakaleyengan mabok tahajud aing keur peuting puyangnya saya beurangna puyangnya eta bengsina cok kiai mah peuting tahajud peuting maca Quran beurangna aja biasa bae tuh si anu peutingna tahajud maca Quran wirid beurangna biasa bae bensina rapi bensin teu merebet ngebahas tentang ridah syaitan hati-hati lantaran keluar tina Islam pegat tina Islam tilu rupa hiji pegatina Islam teh ku niat kufur niat jadi Yahudi niat jadi Nasrani niat jadi Konghucu Buddha dan selanjutnya seketika eta nyana ngageser nyana jadi kafir jadi murtad tobatna kudu maca 2 kalimah syahadat marka 2 galuar tina Islam teh ku ucapan kufur na ieu loba pisan bahasa-bahasa anu mantak ngaluarkeun urang tina kaislaman naudzubillah min atawa pagawean kufur digoyahan ku Kim Musonif eta mah omonganana anu ngaluarkeun tina kaislaman teh naha istihza ngaguguyon ngageugeuikeun atawa inad bener-bener teu percaya atawa i'tiqadan pertekad nganapikeun ka Gusti Allah jelas lamah ridahna kufur lah udah tiba heula cak kiai cenah nu nyieun langit bumi Allah bae jajan orang kabuktian teu percaya aing mah jagana bahwa pangeran teh Allah geus jadi areng neraka bakal keluar tina Islam naudzubillah min dari qalilah masyaallah atawa ngabohongkeun ka para rasul lah dongeng doang sama kiai bahwa Allah teh cenah ngutus para rasul-rasul aing mah teu percaya saeutik-eutik acan ja Allah ngutus para rasul geus kaluar tina Islam atawa ngomongna kieu ai Kangjeng Nabi Adam Idris Nuh Nabi Soleh Su'aib Lut kabeh termasuk Kangjeng Nabi Muhammad emang nabi tapi Kangjeng Nabi Isa mah teh mah lain nabi teh mah pangeran geus sate di sate jadi areng neraka kafir saurang Bandung teh dipercayai sing ade atawa kieu ieu mah sia sing bener atuh hirup teh sing ngarukun
negara geboka rukun tetangga rukun warga ai sia ipan sia bakal balik ke akhirat sing boga iman atuh sia mah hirup teh tengah rukun jasa segala ngeridit segala duit bank segala ayu geus cek aing mah tengah rukun sia eta kos kitu hirup haji ongko goblok ongko cek mah tengah rukun cek mah ji tolol aja sia mah pan mamawa si mbak mah luluh teu meunang aya anu herang geus sia mah dibonceng bae ya cengeng masih mah tengah rukun hirup sing boga iman atuh eprak nyana ngomong naon eta iman nih segala iman segala naon eta iman tah eta teh ngahinakeun kana iman kos kitu eta geus murtad sing hade tah jaga mentek dibolak-balik teu nyawa aing mah lah pokona mah aing mah kumaha aing bae hirup sia nganasihatan aing sia ngomong segala iman segala naon la adri mah liman aing mah teu nyaho naon eta iman teu nyaho aing mah geus kumaha aing bae hirup mah geus murtad ngahinakeun ka iman lamun kieu mah atuh aing geus saberat tuh hayang ngarukun mah ieu mah keur kabeneran aya fasilitas be aing hirup marak maneh mobil boga duit aya awewe ambal aya aing hujung menggebu keur usaha aja ku aing jokot duit aing nyawa teh haram ngan lah tuh ke sagadeng deui aing bakal tobat henteu teh mah kos kitu betah sadar berarti teh mah tinggal diimpus bae teh mah sadar tau kos kitu tapi lamun geus cara tadi mah naon iman segala naon teu aing mah geus murtad Masya Allah tak senyade bahasa-bahasa lantaran pan malaikat ma yalfizu min qaulin illa ladayhi raqibun atid eueuh hiji bahasa nu diomongkeun ku urang kecuali dicatet engke mun di akhirat aya catatanana kumaha Masya Allah geus mulai barang urang geus ngaji kieu nyaho balik ka imah langsung nungguan salat zuhur wudu ya Allah ya Rabbi meureun abdi kerjaan nyaho loba omongan-omongan abdi anu kira-kira ngageserkeun iman abdi Gusti hampura Gusti ieu barang geus nyaho ku hari moal deui abdi geus moal deui abdi ku hari mandek bener-bener ngajaga ucapan-ucapan abdi terus urang tadarrul ka Allah memeh salat zuhur teh pas azan es udang-udang asar cek majikanna ka haji diuk bae teh emang keur naon goblok sia aing kudu teu diudangkeun ji sugan kula mah tapakur bae gitu tapakur aing aya teh salat mah nah encan salat mah aing teu pati ngalengis can dahar aing ye wah teu beres kita beres bae nah ieu sing hade tah naon iman segala lah tah eta sing hade jaga urang ye ucapan anu teu karasa ari sia kadeleuna bangun mamawa tasbih bae emang sia ieu sok ngawirid naon hanya ho jitu wiridan mah tu rahasia perusahaan tah mah ngadeukeutkeun diri ka Allah henteu aing hayang nyaho aja sia tiba heula jeung tilok mamawa tasbih ai jualan meureun kudu loba tasbihna ai hiji mah berarti sia wiridan aing geuleuh sia sok ngeluk bae di masjid sok maca naon sih itu mah urusan aing itu urusan bacaan temen naon tadi henteu aing mah hayang nyaho doang tasbih sok maca naon zikir tah sholawat tah apa tasbih aing mah ti kiai cek kiai ge cenah ke di akhirat aya pepelakan sorga aju tua mah gi Rasul jannah naon pepelakan sorga orang pepelakan sorga teh la haula wala quwata illa billahil aliyil
Azim teh aing kuari keur ngawirid la haula batur. Maca la haula mangga bakal dicukupan segala rupa urangna dibere jembar bae. Mun dagang maju menjadi pejabat datang ka bisa korupsi eta. Laluasa maksudna. Teu beres budak ngomong. La haula teh mawa seger gitu. Sia sok gawe la haula. La haula wala quwata illa billah, la haula la tughni min ju'in. Ya la haula wala quwata illa billah, teu nyukupan tina lapar, tetep maca la haula wala quwata illa billah, ge lapar mah lapar bae, murtad. Cing ada eta. Ya sih wala sok gawe la haula bae ja, tetep ngawe la haula ge wae lapar bae. Sugan ku sebab ngawe la haula haju seubeuh jan teu. Gas murtad teh cenah. Kan mantak rada lalaunan ya sih ada. Orang sok lalagaan man sekarang itu ulah lalagaan bae tapi ulah datang ka ngaluarkeun bahasa anu ngagiclekeun urang tina rel agama datang ka urang murtad. Nauzubillah min zalik wa min zalik ulah tasing la haula la tughni min ju'in. Gitu nyukup gentina lapar tetep lapar mah lapar bae atawa lain lapar sia emang ngawirid la haula bae kunaon teh aing mah resep bae la haula aing ngawirid la haula bae terus bae dia hutang mah hutang bae teu cumpon naon hubunganna la haula jeung hutang la haula mah hubunganna jeung kayakiran ari hutang mah tuh saha teh pambae lah sugan kula haula kabayar hutang jan teu eta kos kitu murtad ngahinakeun kana la haula wala quwata illa billahil aliyil. Insyaallah sing hade sing jelema ngomong ceknya doana kula ye naon duh asana kula ye ditangkap ku polisi kasus naon tuh lah ulah yang nyawa kasus ambalayah kasus aing mah Allah bajasa tapi anu paling nyeri ye aing terzolimi ku naon aing pajar menggagahi anak Ki Zaid padahal mah harita aing ngan ngarendeng doang boro-boro aing menggagahinya udah ikeun nyonte hebrak aing kuari dikasuskeun bahwa aing teh cenah cak bapakna nazinahan anakna tuh kuari geus aya di polsek. Dah geus kieu mah nasib. Baheula geus cakolot ulah sok deuk dilincar sok diduduh maling. Buat bisa anda kolot dah. Sok deuk dilincar diduduh maling sia. Kuari mah lain batu ribet bae meureun. Urang dikitu-kitu bae ku urang. Baheula mah rapih tah kolot. Eta budak ulah sok didiekeun di meja, wah hutang ge. Wari lantaran teu ngajeding ka omongan kolot, ngah hutang, wah beh boga hutang. Di meja, kolot bisa ada eta ya Allah. Sok duduk di meja, budak tadi duduk-dudukin meja, gede hutang ge. Aju kolotna teu mireng ban, antepkeun bajeng pangais-pangaisna di dinya. Wah tuh horenganan hutang ka hulu-hulu. Masya Allah, tak kolot baheula hebat eta. Ulah sok diuk dilincar, mantak diduduh maling, ulah sok diuk di meja, gede hutang, ulah sok ngaremeh, mantak pakir. Eta kolot, masya Allah. Baheula mah kolot asal urang ngaremeh, bicarekan ngaremeh tah sia susah yang ke. Bisaan kolot urang embung pan susah teh. Jadi cokotan, tah urut abah ge cokotan ku sia. Tungtung nama pan kolot urang ngaremeh ongko nitahan ulah ongko ka urang. Dibersihan aja lah mundah terepok terapi jasa piring teh telesang sia tesangkeun tah sia sok aing balayah gitu moal menang nu geulis sia kan geus sudah lamun sia menang nu geulis tah rapihan tah piring tah mun bisa mau ulah hiji-hiji acan aju caian uyup ku sia geulis yang mana maksud kolot pemerintah dan atau teu kudu ngumbah deui bae gitu. Tapi bener eta. Asal anu rambetek bedaharna rambetek tilok menang nu geulis.
tilok sok cirikeun geureuh asal anu daharna rapi pamajikanna geulis mantap kita lah urang mulai ti kuari mun dahar nu rapi urut batur ge mun teu rapi cokot keterlaluan tuh mah lah jak anu dizolim teh meureunnan caki Umar aing mah geus takdir Allah be ieu mah kos kieu Caki Zaid anu nuduh kaki Umar bahwa Ki Umar teh ngazinahan anakna takdir lain takdir ieu mah kos kieu mah pagawean sia murtad emang keluar tina takdir kabeh takdir kabeh Ki Umar mah geus deres nah meureun mah takdir ti Allah bae meureun mah kos kieu diduduh geus lah aing mah deuk nyadar bae geus ke kumaha di polisi bengke kadege tak kisah takdir lain takdir tama pagawean hulu sia murtad teh kos kita ulah sih hade kos kieu lah meureunna aing mah sakieu ayana emang kunaon gitu aing dagang endog aju dagang endog terus nanjak jalan panjarore kuari atuh ngagibeg sepeda aing ngagebeg ngaguling popes kabeh beak yang modal-modal nah. Geus nasib aing meureun kos kieu mah sadar pantah. Bagus da tukang endog dah. Geus nasib aing meureun kos kieu geus aing mah sadar bae. Nasib. Lain nasib tah mah siana bae lalawara. Murtad eta. Sing ada urang ngasok ngomong gitu kan. Nasib itu teh mah lain nasib lalawara. Lamun kieu ulah mamawa nasib. Hei, nasib mah memang bener nasib tapi dia lalawara. Tapi nasib ieu. Teu. Tapi kieu mah tah lain nasib segala siapa lalawara tah eta teh nganapikeun nasib berarti murtad beda saeutik teh ngagiclek tah beda saeutik mah ngagiclek mun kieu mah sia de duh lain malah dagang endog acak-acakan meureun teu peupeus ka wabeh angkorak goblok ieu pamimpin ieu rek ngaberesan jalan tolol jasa aja tuh tungtungna ka pamimpin bae Pak. Maksudnya pemimpin lurah, camat, bupati, apa gubernur? Wabeh! Teh jelema keur mana mah kitu, Bang. Gara-gara endog peupeus wabeh kunya disarekan. Negara kos pamimpinan sakjana ieu. Goblok biasa, tolol biasa. Tapi lah nyadar ieu kos geus nasib ti Allah meureunnan lah. Endog beak, modal beak, sepeda, potong deh. Geus nasib ti Allah. Bagus apa jelema? Bagus. Sok ngaji mingguan meureun sanajan di tanggalkeun tanggal asung ge. Inget cenah ka nasib meureun ti Allah geus kieu lah. Geus sadar we balik nya dipanggul sepeda geus potong pan. Gara-gara jalan teu diberesan pan ku pamimpinna. Nah, balik. Siang ngacaprak nasib segala nyarekanan pemerintah segala tama lain nasib. Tama lalawara sia bego. Murtad. Lain nasib data emang aya nu kaluar ti nasib mun kieu mah bener lain nasibna mah nasib tapi sia lalawara henteu teh mah bener tah nasibna memang nasib aing nyadar tapi kan sia lalawara henteu teh mah teu murtad tah lamun sakitu lain nasib tah mah lalawara sia eta geus murtad sing ada tah sia ada saeutik mah ngagiclek. Masya Allah nganapikeun nasib nganapikeun takdir Gusti Allah sia kunaon mah Zaid ngalamun bae nah sakana teh hirup geus eueuh harepan aing ambek heuy deuleu Lampung lega Lampung Medan lega sia sempit amat hirup henteu lah aing geus eueuh harepan hirup emang kabogo aing di bawah batu atuh kabogo di bawah emang kan hiji awewe 1 juta bintang di langit satu yang bercahaya budak anak bawa Oma Irama kajian kumaha ge 1 juta bintang di langit satu yang ku cinta cintaku sudah ditumplekin semua atuh sia teh saku macai di ember teu disesakeun kabeh henteu aing mah geus dibikeun kabeh kanyana cinta sehingga tidak ada lagi tersisa di hatiku cinta
aja ku bade ngeus moal kawin aing macam kian teh geus eueuh deui awewe ya Allah ya si budak heh ai sia kunaon jadi frustasi kieu geus pokona mah Allah mah pokona lah geus teu ngarahmatan ka aing pegat tah frustasi ngaranna nah batur ge dihayu-hayukeun bae ka hayang aing mah geus pegat tina rahmat Allah geus aing mah geus teu dideleukeun ku Gusti Allah teu diperhatikeun ku Gusti Allah geus aing mah mulai ti kuari moal kawin ieu budak di Lampung lah lega kene sia dikawin jeung monyet gaya ke misalnya sia frustasi jeung jelema monyet aya gajah aya cii eta sia kunaon kieu ya ulah sok aju frustasi kok sieun teh lain geus pokona moal geus putus aing tina rahmat Allah eta geus pegat eta murtad eta masyaallah karim setik mangagi cerek batur mah kawin 5 genep 7 keluar geus di aturannya nama hiji ge frustasi blon pan eta sia kawin geus sabaraha aing dihitung geus 50 kawin tapi opat-opat hiji 2 3 4 ke ieu tinggal ke aing kawin deui aing bari geus 50 itu sia mah bu mikiran hulu nu leutik bae teh mah hulu nu gede teh dipikir-pikir geus sia geus kieu meureun nasib aing bagus sapuna ingat kan nasib bagus teh budak geus nasib aing meureun geus kieu geus teu bisa dikumbah pan aing nasib bobo budak tama lain nasib tama cak nu saurang lain nasib tama kos kitu menghayu ke nafsu tama lain nasib tama murtad dan ngomong isi ieu mah anu kawin bae deureus jak kawin bae nya teu murtad aya nu ngaharuan teu murtad Masya Allah tadu tak sing hade jasa sing hade atawa aya Kristen datang ke urang Ustaz ya saya agamanya Katolik terus saya datang ke sini mau masuk Islam mau masuk Islam iya tunggu dulu ya sebentar ya saya mau ke dapur dulu nih ke dapur eta murtad tanya nata ridho jelema nu neuk Islam ridho nyana kana kakafiran si eta ulah dingkekeun deui saya kesini mau masuk Islam duduk ya ikutin syahadat ya kecuali yang ngising jasa daripada ngaborok-bok di dinya yang ngising heula geus ngising heula mau kemana Pak Ustaz mau berak dulu nih saya habis makan sambal kebanyakan tunggu dulu sebentar berak beneran ngising beneran porocot beres gegeran kadinya deui tapi lamun sakadar pukar pikir dan lain sebagainya atau aya keperluan nu lain murtad Masya Allah dingkekeun lam yulakkinil Islam talibahu minhu atawa jelema teu daek nalkinan Islam ka jelema nu hayang asup Islam nah murtadnyana sebab ngantepnyana ridho berarti karena agama selain Islam murtad Allah awistamhala minhu talkinahu kan qala lahu isbir sa'atan ceknya nanti kieu sabar heula nya sabar heula geus sagedeung we sabar sakira-kira sajam bae ke tungguan heula geus murtad murah ulah dingkeng langsung bae urang lamun nyaritakeun kos itu hidayah mahal nu boga PT Gudang Garam di Jawa Tengah eta teh barahan jasa sabaraha masjid nu dibangun kunyana sabaraha majlis nu dibangun terutama pondok-pondok pesantren hebat jasa kemudian nyana datanglah ka guru kula deuk asup Islam di Jawa kemudian cak guru kula sekarang aja udah langsung syahadat sekarang cak eta bos Gudang Garam saya itu masuk Islam pengen disaksiin sama rekan saya, sama keluarga saya, dan nanti mau diabadikan bahwa saya ini masuk Islam. Disoting lah mencara Quran. Gampang itu mah. Cek guru teh, gampang udah sekarang aja syahadat. Itu mah nanti kita bikin lagi acara. Enggak lah nanti aja saminggu doang saminggu.
datang Senin acara dek poe Minggu pae memeh Minggu na eta kan ngaranna hidayah mahal jasa hidayah mahal Masya Allah tapi dulur-dulurnya terus Islam dulur-dulur nama terus Islam ngan bejana cak dulurna tapi ari syahadat di imam enggeus syahadat sorangan enggeus wallahu alam tah mangke kumaha di akhirat bah ya Allah ya Rabbi mendak eta lady day di Mesir nyana boga kitu kabogoh itu orang Arab nah ieu nyana langsung asup Islam di Mesir asup Islam balik ke Inggris eta dibunuh cara pembunuhannya seperti gitu ayahnya mata data nak masuk Islam biasa syahadat mendaknya jadi ratu nya sugih nya gelis akhir hayatna nyana maca 2 kalimat syahadat itu batur mah kapal boga perusahaan boga nya jadi ratu di akhirat ka surga Aisyah susah aya di sia dagang rugi aya di sia gering aya di sia aju salat carang ngan tapi tetep urang mah alhamdulillah iman ka Allah subhanahu wa ta'ala bahkan dari urang mah sering ngaji sok haju sadarna gede jasa ka sadar lah diatur beureun ku Allah pamajikan marah ge pamajikan marah kak emang iya atuh kumaha aya dapur teu ngebul lah geus Allah ngatur beureun lain masalah Allah ngatur kak atuh usaha sih usaha atuh usaha aja kakak geus kala kebebeakan geus bandingan ku Allah bae beuh berak terus jadi wali temen tah di urang saladar tuh pamajikan ge ngerenyeng bae sampai 2 pe 3 pe ka ditu atuh sadar ieu ya jelas geus da atuh kak ya kakak dicarekan ku kula ge kitu-kitu kene bae sarua kakak kula menyarekan kakak sarua jeung rekanan gunung hartian geus lah atuh nu penting mah atuh urang dalalahar bae kongkorong jualin aya kene bae kongkorong atuh geulak kak meureun urang rumah tangga jeung kakak salah hitung-hitungannya kunaon ieu mah kan urang baheula sok dihitung abeh mulus rahayu ieu urang mah kurang mulus rahayu ieu ai awak masalah leger nya ieu bae batur geus boga mobil boga motor rumah sepeda kene ulah sok ngomong gos gitu, geus aya takdir ti Gusti Allah. Neng kawin jeung kakak geus aya tulisanna di Lauhul Mahfuz. Boga anak urang 15 geus aya tulisanna. Aju urang susah geus aya tulis. Lah, kakak mah bisa ngan takdir melulu takdir. Ji atuh kumaha deui? Heueuh nya kanya. Geus tah ngeunaheun tah kos kitu. Ngeunah, lah atuh sapiran ungguan paeh doangnya urang sugan bae isuk para raeh kanya. Siapa sok aju kitu tuh. Aing ngaji mangeunah babalik ka Allah deui lamun teu ngaji geus insyaallah kos ustazah dicandung ku salakina marah panjana ustazah ongkoh marah ongkoh pan itu bagus eta pan ari ustazah mah kudu ke bareng geus nasib bae geus aya tulisanna manan kiki di Lauhul Mahfuz meureun aing teu kudu hese-hese asup ka surga ku sabab dicandung geus cukup meureunana guys, kakak beda nangis kawin deh, cicing we pemberenya si Ustadna teh. Kang ngomong atuh geus kawin deh emang, ai bebeja pasti marah, itu bebeja tuh kan ngarana geus kanyawan, sebab aib amajikan mah leuwih hebat tibatan intel, menelusuri nanya, eta seukeut irungna seukeut jasa irungna, intel teh sabaraha intel, bin eleh bin. Masya Allah kak imam ngomong bae geus kawin teh can geus kakak hampura we lain masalah hampura kukula di hampura kak acak kula bajak tanggung hiji dua mah tilu abah kak nu bener tah tuh pan mantep tah ieu mah ustazah ge tetep marah we teh inget ka nasib eta ustazah cobaan habek anu jadi ustadzah cobaan nyandung coba ustadzah tah marah tah mun marah sia ngaji bae unggal minggu ka Cilogok kan kakara dicandung bage marah dikira make ilmu na buada eta kos kitu tah
aja sok malikeun nyana hei ulah sok aju kos kitu guruna can nyandung mun guru geus nyandung los tungtung nama kaing we kabeh teu beres. Nah ieu istamhala minhu talqinau kan qala law aya jelema hayang asup Islam diengkekeun tunggu sajam murtad atau ngupurkeun jelema Islam dikupurkeun ya tah jelema kufur kafir tah jelema geus balik ka nyana ulah sok ngupur-ngupurkeun jelema nu maca 2 kalimat syahadat. Adapun kadeuleu nyana rada kurang-kurang ucapan misalna nu kaluar di naon kitu ngegerokeun bae gerokeun nasehatan 2 mata ulah sok dikupur-kupur malikna ka nyana. Masya Allah karim sing ada atau kieu Zaid ka dieu Aisyah kadeuleuna ku aing hirup sakadaek sia ieu sia ku ari kerja di DPR Bang aing nyaho jasa sia kamari ieu mawa awewe emang aing teh nyaho emang sia nyaho ye aing rakyat tapi neulekeun sia awewe ku sia dibawa pan sia teh dewan aju korupsi aya di sia malah aing nyaho pan sia mengkonsumsi obat dah sia nyahoanan ih aing nyaho jasa sebab anu ngajualna bebeja ka aing nyata bener tah emang sia teu Islam sia kos lain Islam bae sia Islam kan sia Islam teh lain teu aing mah tah geus murtad ngajawabna teu aing mah tuh kan sia lain Islam lah sia Islam kan kok sia kos kitu amat mawaan awewe nya mabok korupsi terus eta mah kabair ji sia Islam teh lain si kurang teh kan kitu tah eta bentuk nasehat maksudnya negor sia Islam teh lain sih lain nih mah cak DPR teh misalnya murtad dari teh nggak jawab lain berarti menyatakan ikrar bahwa dirinya lain Islam na'udzubillah min zalik wa min zalik Masya Allah loba jasa mang now ulah sok adu kotok bae atuh geus teu lain zaman kuari mah lamun endek ge lamun endek cross lain adu kotok mah zaman kamari ieu tah mah zaman jaipongan eta mah kos kitu mah tah mah zaman ngadu koprok tah mah kos kitu mah rolet di lembur ngadu kotok diteruskeun kene bae kuari mah geus lain zamanna geus lain zaman ngadu kotok kuari mah zamanna zaman internet zamanna kuari mah zaman motocross zaman sirkuit ulah ngadu kotok bae ke di akhirat mamang ke ku kotok diadukeun kuari kotok diadukeun ku mamang emangnya teh nyerieun kitu silih pacok nyerieun engke di akhirat cak Kangjeng Nabi ge di akhirat di poe kiamat engke mamang diteangan ku kotok diadukeun mamang dah tesieun saeutik-eutik acang aing poe kiamat murtad Jawa teh sok ngomong kos gitu Pak kiamat tah hayang tesieun ieu mah kiamat la akhaful kiamat teh aing mah tesieun ka poe kiamat ke ongke bae dongeng doang teh mah kiai kiamat ya can orang anu balik ti ditu eta murtad geus kitu teh aing teh sieun ka kiamat teh murtad sebab eta mah intina teu percaya tapi beda jeung wali ngomong ulah aing geus teh sieun ka kiamat sebab nya geus deukeut jasa jeung Allah geus bahasa kos kitu teh bahasa jang dirina masalah sebab ngabahasana ge kamari anal haq ulah Allah anal haq Allah ya sebab nya geus kahiji jasa sanajan cek syariat mah tangkap bisa dibunuh tetapi jang dirina henteu murtad teu sieun bae kiamat atuh emang kunaon kitu teu sieun jeung Kangjeng Nabi asa kapanggih bae unggal peuting
Gusti Allah suka panggih baik malah geus kabayang poe kiamat indahna di akhirat ente ingat sieun saeutik-eutik aya can ka poe kiamat ente tate entenan kitu ngaranna teu murtad tah wali mah mun disedek kurang teu sieun ka kiamat teu saeutik-eutik neraka neraka dipake ka sieun aya ka sorga teh hayang neraka tembung. Ayo maksudnya gua aing mah hayang jeung Allah tah isi hatena kan kos kitu geus mun nyaritakeun teu sieun ka kiamat teu sieun ka neraka eta mah tah kos kitu henteu naon wali mah beda jeung tukang adu kotok mentek tadi contohna ge tukang adu kotok atau man gaple ti jam 6 isuk-isuk datang ka zuhur datang ka asar mending mun menang eleh main gaple teh judi mah nu elehun menang. Tanyakan kanu eleh, aing beak motor hiji. Tanyakan kanu menang, motorna mana judi mah nu menang duitna nu eleh nu sit paling sit aya. Sit mah aya, si boga duit. Seberit 100.000. Nanti mana tuh? Menang ti sit di nu main, aya teh materi. Dahar ku jelema teh hasil main, teu ceulik datang kadaekeun salat deui. Urang kumaha bensin motor leumpangna kumaha bensin lamun bensinna murni motor bagus jasa mobil hebat jasa lamun di usian pertama wah hebat jasa komo lamun mobil di usian bensol hiber nguda Garuda ujianana tapi lamun urang di usian 2 tak merebet usian kurang minyak tanah dia kacikupa datang ka teureub jago dorong goreng salah bensin sakjana goreng tadina bensin isian minyak tanah wah motor ge acak-acak awak urang sarua esian coba ge hasil ti pamarentah awak urang daekeun moal hudang peuting tek celik sanajan daekeun hudang peuting beurangna kakalayangan beurang kakalayangan peuting tas tahajud beurang kakalayangan cak pamajikan kak emang kunaon itu bangun kekelengan mabok tahajud aing keur penting puyangnya saya beurangna puyangnya eta bengsina cok kiai mah penting tahajud penting maca Quran beurangna aja biasa bae tuh si anu pentingna tahajud maca Quran wirid beurangna biasa bae bensina rapi bensin teu merebet urang menang ti pamarentah merebet kajen gua kumaha ye kiai cenah ulah sok kitu ki di dieu loba jasa pamarentah juga aja aing mah teu ngajakan pamarentah ngaji pamarentah keuna ulah ngaji ka dieu mah antep keuna sakalian jadi di neraka maksudna itu parah amat pamarentah duit pajak mah Kanjeng Nabi geus nganyatakeun parah-parahna siksa di akhirat jelema nu ngadahar pajak. Ieu mah sakadar nyaho bae bejakeun ka Jokowi mah asal nyaho bae. Jeung moal dirobah ieu moal. Asal nyaho bahwa duit eta teh haram. Geus. Semet nyaho bae, lamun henteu dibere nyaho-nyaho acan kan ke bahaya. Ieu mah asal nyaho bae pajak teh haram. Geus titik. Aya kiai pajak halal aya. Usul fikih ke main. Coba pangnyatakeun ke lain mah kerja ditakeun murtad bolon weureuh ke aya usimna atuh aya usim dan ada dia kos nyogok pan geuring geus bejakeun usul fikih teh nyogok teh aya nu halal tah mantep cenah kos kumaha tah halal tah halal sebagian kan sogok menyogok ar-rasyi wal murtasyi finnar urang mawa motor kemudian di jalan teh aya polisi urang disetop polisi kemudian ditanya STNK aya motor rapi ngan SIM teu mawa tangkap ku polisi. Ketika orang nyogok supaya ulah ditangkap ar-rasyi wal murtasyi finnar eta nu mere jeung nu narima polisi jeung nu naik motorna jadi kerak neraka. Emang kumaha gitu. Mentak polisi mah jadi sampah masyarakat ge ujungna. Coba eta haram.
kumaha mun kieu urang dek buru-buru ka Cisoka lantaran dulur urang muriang kritis urang dibel siap urang naik motor der bae beneran di Cikupaya polisi trit aya bae jeung ieu ana SIM ada SNK aya motor aya kapentil-pentil aya kabeh helm make tapi tetap ditangkep bae mah kunyana dikata sennya nyalanya dikit sial teh polisi atuh hurung kene ngan saya digentit gitu tah kurang normal cek ini saya tah eta urang teh hayang lulus ieu mah supaya urang cepet ke Cisoka ieu lantaran dulur urang keur kritis urang dibel bae ieu mah demi kelancaran mere lain nyobok sama kos kitu mah sebab lengkap artinya teh lengkap surat aya SIM aya motorna rapi dan lain sebagainya geus ieu tinggal ya silakan tapi tetep sen hurung ngan leutik ngentit tetep jangan hayang sogok ku urang nah nu narima nama haram nu merena mah teu eta usul fikih teh datang ka dinya kumaha tadi usul engke ieu mah keur carita bayangan bae lanang aya kos gitu ala kadar tabayangan jadi ke kaluhur ge macam-macam geus pajak ge aya anu halalan ala kadar eutik masyarakat itu nu narima tetep haram bae nah ieu keur carita bahwa nyana ngomong aing mah teh sieun saya tiga-tiga acan ka poe kiamat sanajan aing ngadaharan pajak bae teu aing mah teh sieun dah akhirat kiamat kumaha engke bae nah murtad tesieun ka kiamat puguh nu mantak urang peuting tadarruge ka Gusti Allah ceri eta tesieun jaga engke geus badi kuburan urang ngabayang-bayang geus mangke kitu dihudangkeun baas dikubur kemudian ka mahsyar engke bakal aya timbangan urang ngabayang-bayang diri urang teh bakal seperti kitu be lamun kabeneran dosa urang anu loba leket timbangan kabelah kenca meureun moal teu urang teh cek malaikat ieu mah neraka bagian anak bayangkeun neraka teh seuneu boro-boro engke seuneu geus jutaan tahun kakarak urang di imah urang kapanasan bae ge aya kompor ngegedug-gedug urang geus lumpat kahuruan saeutik bae ge urang geus lumpat kakarak kena rokok saeutik bae ge urang geus lumpat ieu urang ngaberanikeun diri terus maksiat ke Allah kemudian orang tengah bayangkan neraka ayo omong tesian ini maka kiamat tesian ini maka neraka murtad tak sing hade Masya Allah karim ada anu adzan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bohong kos itu dah. Mana ada Allahu Akbar lah. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allah nu Maha Agung. Bohong. Murtad. Ngadenge nu azan, bohong sia bohong. Murtad. Ngabohongkeun kana akbarna Allah. Masya Allah. Mun kieu mah hayya 'alas shalah ayana salah woi gandeng ente tahu tuh murtad ente ngan hampir-hampir guys dah atuh teh loba nu kos kitu mah loba keur ngarobrol buat ka mah teh si budak azan loba teh mah kos kitu mah loba eta berarti kan lain sadar nyana eta teh nu adzan teh ngabejaan itu waktu salat sih ulah ngarobrol bae komo keur maksiat mah ulah ngomong atuh enak ngomong buaneng teh budak adzan asa dicili aing bae goblok jasa henteu teman teu murtad tapi lamun kieu mah hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah bohong sia nah bohong kana hajakan salat eta geus murtad. Masya Allah. Jelema resep jasa ka kopi misalnya. Ya kopi. Woi, Masya Allah. Kopi kapal meledug ya.
ceknya aku hobi-hobi karena kopi segelas kopi lebih bagus tibatan ilmu. Masya Allah. Kisatun min hadal kafi min hadal gafi khairun minal ilmi. Ya segelas iya lebih bagus tibatan ilmu atau murtad. Sapira kopi urusan anak. Nah, atuh sapira kopi jadi cai kieu ka ditu aya ilmu kan. Masya Allah. Masya Allah. Tapi murtadin loba jasa. Atawa nyana ngadoa Gusti, abdi manggeus teu kuat jasa ieu boga panyakit Gusti. Dihitung-hitung geus tahunan Gusti lah daripada kieu mah abdi mah maningan paehan bae ku Gusti. Abdi mah paehan bae Gusti terserah Gusti teh mah abdi mah geus paeh mandek muslim tadi kafir murtad. Eta ge frustasi keneh kos kitu. Masyaallah. Kuduna mai geus muriang gitu. Alhamdulillah ya dibere cocoba ku lain cocoba beureun keur naon kitu ngadebeakeun dosa. Alhamdulillah. Ya mudah-mudahan bae keur carita pendek umurna mudah-mudahan iman kabawa eta nu kuduna bahkan gitu. Ieu mah geus teu kuat-kuat ka penyakit. Cenah ngomong gitu Gusti, abdi mah paehan bae. Terserah Gusti. Rek kafir rek Islam kuliman penting paeh geus teu kuat jasa. Murtad dari taken. Kudu maca 2 kalimat syahadat. Masya Allah. Masya Allah. Atawa jelas-jelas jelema agama lain Islam kurang tadi kafirkeun. Aya nu geus jelas agamana kafir-kafirkeun. Kurang tadi kafirkeun. Eta murtad. Masya Allah. Masya Allah. Ada ngomong kieu. Ya Allah, ya Rabbi, ya terus-terusan Gusti ka abdi teh mere coba. Kamari usaha abdi beak. Abdi usaha Gusti Maha Uninga. Bagus bahasa kos kitu nama, tapi kan rugi jeung modal-modalna. Beres tidinya abdi boga ruko, kapan kauruan Gusti? Ala aya ala kadar jang dahar didinya teh jengjang menopang kahirupan rumah tangga kan kahuruan. Aju anak abdi panu kahiji maot aju nu bungsu paeh deui Gusti ieu seku terus-terusan ieu si Gusti. Nah ieu mah mimiti usaha abdi rugi acak-acakan poe jeung modal-modalna boga ruko ala kadar warung-warungan kahuruan anak anu panggedena paeh nu bungsu deui meujana pangherang mata abdi pangresep mata abdi Gusti paeh deui pamajikan deui muriang ieu deuk dikumahakeun deui abdi Gusti ayo deuk naon deui Gusti ayo selanjutna deuk naon deui murtad eta ngomong kos kitu itu lah naona menghayu-hayu ke Allah. Eta kos kitu ulah, eta murtad eta bahasa kitu sarua jeung henteu narima kana takdir jeung nasib ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Atawa ya jelema saha-saha jelema nu asup Islam bakal dibere ye lamun ti Konghucu bakal dibere ye motor Scoopy. Lamun ti budak bakal dibere ye motorna motor nu gede teh naon ngaranna? Nu gede. Ah dasar nu susah sih mah teu nyaho. Ese aing ngomongna. Ya, lamun ieu dibere bakalna BMW tah. Ya, lamun Kristen, Katolik, asup Islam, nah ieu bakal dibere mobilna mobil BMW deui. Lamun Yahudi ya asup Islam, yo Yahudi asup Islam, ieu dibere Lexus. Masyaallah. Atuh aya jelema ti budak asup Islam bere motor Scoopy bere sesuai jeung itu jelema sugih tah. Pokona nu asup Islam dibere. Aya ki zaid di Islam. Aing hayang teuing tadi mah kafir, aju asup Islam meureun aing ge dibere. Murtad. Ngahayal kos kitu tolol teh budak.
Maning kieu aturan mah. Maning padahal mah aing mah teu kafir gitu bere-bere gitu kan. Tentu masalah tah mah. Tentu tinggal menta we heuy. Aing mah teu kafir ieu. Islam asli atuh beres sih batak naon. Entah bedek dibere deuk teu kafir, tapi lamun kieu mah aing hayang teuing baheula teh kafir teu aing menjadi Kristen mah kuari asup Islam. Teu meureun aing dibere mobil BMW. Murtad dari teh keneh. Sebuah hayalan tapi ngamurtad gitu. Masya Allah karim. Laitani kuntu kafiran fa uslima fa utamalan duh hayang teuing kaula teh kafir haju asup Islam meureun aing dibere mobil. Ta eta kos kitu murtad. Adawa guru ngaji ngomong kieu, ceng di durang teh aya agama. Hiji aya agama Buddha, aya Hindu, aya Konghucu, aya Kristen, aya Katolik, aya Protestan, aya Islam. Ngan eta mah Buddha, Konghucu, Hindu dihijikeun jadi hiji teh mah. Nah, iya Protestan, aya Kristen jadi hiji tah. Kemudian aya Islam. Nah, jadi agama teh loba. Barang ditilik-tilik ceng gerage ku Aceh nya. Nah, kadeulana bagusan keneh Nasrani jeung Islam mah murtad. Ngomong kos itu murtad. Nah, kadeulana ku urang barang dipandang bagusan keneh agama Kristen jeung Islam murtad. Kos itu murtad eta. Geus ngabaguskeun kasalian agama Islam murtad. Namun kumaha ku lamun kiai semua agama itu bagus. Mun datang kadinya murtad. Lamun kieu mah semua agama itu bagus bagi penganut-penganutnya henteu. Henteu teh mah kos kitu bagi penganut-penganutnya. Jadi ngaranna ditakwil. Lamun kieu mah seluruh agama itu bagus. Titik datang kadinya murtad. Ngabaguskeun agama di luar Islam murtad. Tapi lamun kieu mah seluruh agama itu bagus menurut penganut-penganutnya. Karena saya agama Islam, menurut saya agama yang paling bagus adalah Islam. Menurut Ahok, karena Ahok mah Kristen, dia mah Kristen yang bagus. Menurut Jokowi, remeng-remeng saya. Maksudnya nggak tahu dah. Tapi yang jelas dia juga Islam, sebab dia suka sholat duha. Wallahu alam zuhur mah. Itu. Nah, itu kan ngomong set. Seluruh agama itu adalah bagus. Titik datang dia murtad, kudu maca 2 kali syahadat. Seluruh agama bagus menurut penganutnya masing-masing. Henteu. Ya Allah, nu mantak sing hade urang bahasa urang. Seperti Gus Nuril ngomong, seluruh agama itu bagus. Tidak ada yang tidak bagus, sebab ada yang mengikutinya. Menurut yang mengikutinya ya bagus. Tetep murtad teu naon. Nya ngomong gitu di gereja emang murtad teu. Talinga kurang teu perhatikeun bahasana. Bahasana apa? Seluruh agama itu bagus sebab ada yang mengikutinya. Jadi menurut pengikutnya ya bagus. Ya teu murtad teu. Bahasa setik melimit tetet. Nya ngomong di gereja rame. Kos diekpos dan lain sebagainya. Urang ngadengena kudu nu asli, ulah ngadenge ti HP nu sapotong. Lamun urang ngadenge ti HP sapotong dipotong-potong, komo nu ekstrim. Ujung-ujungna kan ieu mah mengadu domba, nu asli coba. Emang kuat teu boga eta rekaman eta boga sarua sebab beusi nyana bener murtad, deui towel ku kula mah. Sebab nyana adalah sarua jeung urang, pendakwah. Atuh lamun nyana salah kula mah wani, Gus Nuril sini. Kan 4 mata. Sini duduk situ. Jakarta ada cewek nggak sih? Ada apa sih ya? Iya maksudnya kalau ada cewek yang cantik kita kawin lagi. Iya dengan kesehatan naon sih? Dengan kesehatan kalau itu waktu ngomong di gereja bahasanya ini. Kula mah sanggup dah. Tapi barang nggak dengar rekaman asli. Emang kiai nggak dengar rekaman naik bus jarah aya nu boga rekaman eta jadi mah Gus Nuril ya digenyekeun ku kula di bus. Emang kieu sok nonton TV siapa sok ngacak goblok. Atuh aing ge neuleuh aing ge jelema sarua.
dengekeun ku kula aya nyerang susut aya rekamanana dengekeun ku asli tanu asli oh atuh henteu murtad bahasana seluruh agama itu bagus sebab ada yang mengikutinya jadi menurut pengikutnya ya bagus Gus Nuril bari lalagaan teu murtad teu namun kieu seluruh agama itu bagus titik sudah eta teu bagus supaya kitu kudu maca dua kalimat syahadat mentak sing hade sautak setik ieu sing hade bahasa teh nah ieu lah perhatikeun numantak dibulak-balik jang modal diri urang asupkeun pelakeun ka jero hate tanam ulah sembarangan orang ngomong besi hanas orang surah seri di akhirat ayat dokumen orang diangsongkeun ku malaikat naudzubillah min zalik lamun sampai dokumen orang ke diangsongkeun kemudian orang tergelincir tina ucapan lah hanas ngomong teu sabaraha hanas orang keluar tina Islam mentak jaddidu imanakum bila ilaha illallah geus sering-sering maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah baca la ilaha illallah muhammadur rasulullah geus beres